Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi amarona bil adli wal ihsan wa nahana anidulmi wal buhtan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul manan, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ahli sayyidina muhammad. Amma ba'du, ayya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man aradal akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura. Wallahu a'lam bimuradi. Allah ngadawuh dina Al-Quran surat Al-Isra ayat 18, wa man aradal akhirata wa sa'ala sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sajalma anu ngamaksud kana salamet di akhirat, kana bahagia di akhirat, bahagia di akhirat, wa sa'ala sa'yaha tuluy ngalakukeun si man teh pikeun akhirat, sa'yaha kana kalakuan akhirat berarti ibadah, amal. Wa huwa mu'minun bari si man teh iman, kana jan amal teh iman mah teu jadi. Ba ulaika kana sa'yuhum mashkura, eta jalma-jalma anu ngamaksud ka akhirat jeung ngajalankeun nu matak salamet di akhirat buktosna ibadah, kana sa'yuhum mashkura maka laku lampahna ibadahna maskuro bakal dibales ku Allah. Maskuro teh disyukuran ku Allah, maksudna mah dibales, diganyar. Jadi jalma hayang salamet di akhirat maka pek amalkeun anu tilu rupa, tilu tingkat. Kahiji amal syariah liis lahido wahir yang ngaluskin, ngaluluskin, mereskin doahir anggota badan, badan jeng anggota nak supaya lulus, supaya beres, ulah cilaka di akhirat. Atak dina sulam disaritakeun aya doraka leungeun, doraka suku, ceuli, sakabeh anggota dijelaskeun. Aya doraka beuteung, doraka pargi, eta bisa beresna, bisa salametna ku amalus syariah. Mau disebut hukum fikih.
carana nukumaha nukulah dipigawe, nukumaha anu kudu dipigawe kulengen, dipigawe kusuku, dipigawe dukulah dipigawe kusuku, kupanon. Antara ayah nu dipigawe kulengen jadi ibadah, ayah nu dipigawe kulengen jadi maksiat, jadi doraka. Aya deui nu dipigawe ku suku geun sami, aya nu jadi ibadah, aya anu jadi maksiat. Tangke bisa beresna ku amalus syariah. Anonnya gitu. Menempok kana Quran, maca Quran. Eta teh ibadah. Da aya nempok kana haram. Nempok kana haram. Nempok orat batur. Antak dibatas ku sara. Orat lalaki sakumaha, orat awewe sakumaha. Orat lalaki antara budal jeung tuhur, salian teta haram ditingali na sanajan lalaki jeung lalaki. Sabab itu mani kudu dikalolor talah. Marani ning dibalong kita rata ranjang. Dibanding-bandingkan kita doraka sanajan lalaki jeng lalaki omo lalaki jeng naon mah jeng awewe cacak lalaki jeng lalaki ogen sami taka jenting basih kolornya jadi susu iya daripada doraka gitu. Nah jadi anggau tate kabehge aya anu jadi toat gerak nate aya anu jadi maksiat. Ta'amalu syariah bisa hasil bisa lulus kutilu kahiji kutobat. Dari sifat manusia mah sok nyorang doraka. Manusia mah sok taat, sok maksiat. Tah supaya lulus tina maksiat, di mana nyorang maksiat jiwa tobat. Di mana geus tobat mah jadi teu boga dosa. Atta ibu ari jalma anu tobat kaman seperti jalma la dan balah. La dan balah. Mutu aya dosa tetep aman. La na rada panjang macana la di nahi hari kula ma bisa jadi lam tidak jadi yakin ini mah jadi yakin bahwa dosa mentah kade babacan Qurannya kesing beres nutacan bisa mah tukul huwe apal likir we gitunya paminut acan biasa nunggus biasa sing bener bab makhrojna kudu kabawa panjang ponokna kudu kabawa ngarana tajwid mentak wajib diajar tajwid innaka lamur salin. Inna ka sananjeun lamur salin lamur mursalinnya inna ka lamur salin sanyana anjeun teh teh yakin lamun teh anu diutus tapi lamun la berarti jadi sabalikna berarti diutus mantap panjang ponoke kedah dibawa kedah kabawa. Tangkenu bisa sing bener macana, nucan bisa mah dikir,
itu nya atawakulhu merenges apal ikulhu mah. Tak jadi di mana jalma boga dosa tuluy tobat maka bakal bersih tina dosa boh tina leungeun atawa panon atawa sepil pokona sakabeh anggota nyorang dosa geuwat tobatan. Atau batu mintahul ibadah ai tobat eta teh pembuka na ibadah malah wa asasu kulil khairi dasar pokok bijilna kaalusan teh kuayana tobat nu matak nu goreng ge ditobatan jadi eueuh gorengna dosa ge di mana ditobatan eueuh dosana. Hiji sindaraik tobat tipeuting istighfar. Tobat teh kitu asal kadenge ku sorangan we astagfirullahaladzim. Hate milu mengikuti kana bacaan insyaallah ditarima tobatna sabab kontak hatena jeung lisana. Malah salat ge babacan salat lamun kontak hate jeung lisan insyaallah eta teh husu disebutna. Bismillahirrahmanirrahim. Hate ge kitu terus. Insyaallah hate mal kabur teuing keur salat teh sabab mengikuti lisan disebut hadir keur salat teh eta. Kadua anakku takwa jelas takwa ngajauhan nu diperintahkeun nu dilarang ngalaksanakeun anu diperintah itu takwa bari make ilmu na dalamun takwa teu make ilmu nama teu jadi takwa na ge mantak program pasantren sebagian ageng tilu rupa nu sok dipake doa geuning. Hiji mencetak mutakin supaya araranjeun takwa ka Allah. Ari takwa kudu make ilmu, matak likoreh ilmu takwa di pasantren. Jadi takwa ge kudu naonana aya ilmu na. Jadi mencetak mutakin tah hiji. Kadua pasantren teh mencetak imamil mutakin ulama imam pimpinan atau sponsor karena ketakwaan jadi membawa karena ketakwaan gitu. Katiluna mencetak ulama ulamilin ulama anu bisa amal bari bener takwa bari bener ngan eta mah tanggal kudu bisa maca kitab kudu ngarti ngamanaan kitab ngarti ngamanaan Quran ngarti ngamanaan hadis kudu bisa maca mentak diajar jurnya saraf itu jang maca eta teh itu supaya engke takwa na bener margi make naon ilmu. Kadua katilu amal syariat bisa hasil ku istiqomah ari istiqomah teh anger dina ibadah gerak gerik ucap lampah itu ittiba kana sunnah rasul dina omongan dina pagawean dina patekadan nuturkeun sunnah rasul tak patekadan supaya bener nuturkeun sunnah rasul diaji ilmu akoin supaya bener ucap yang lampah diatur dijelaskeun ilmu fikih
supaya hati nak bener itu lulus diatur di naon dijelaskan ilmu tasawuf tak aya ilmu tauhid ilmu tasawuf ilmu ilmu fikih ilmu tasawuf ilmu naon fikih tilu nah pikeun jalma anu menuju ka akhirat hayang bahagia di akhirat eta nu tilu koreh elmuna supaya ngalaksanakeunana bener. Nah, jadi nu disebut istiqomah teh gerak-gerik ucap lampa selalu nuturkeun sunah rasul akur jeung sunah rasul kalamu takur jeung sunah rasul timurna jadi maksiat. Tamatak sing naon benar ngaji na urang sing dinas jadi tah jadi amalus syariah li islahi tawahir bikin ngaluskin ngaluluskin mereskin anggau tak dohir bisi doraka dai doraka matama teu alus teu lulus nya hasilna ku tobat ku takwa ku istiqomah dina ibadah malah lamun jalma geus istiqomah dina ibadah geus dibere karomah ku Allah al istiqomatu ainul karomah istiqomah teh datiahna karomah. Tak lamun manusia parantos jasa istiqomah dina ibadah geus dibere kamuliaan geus dibere karomah ku Allah. Aya istiqomah aya mudawamah benten istiqomah anger mudawamah ge anger ngalanggengkeun ari mudawamah mah diantawisna anger dina hiji ibadah muntama sholat dua anger ngual kue dua nah eta mudawamah ngaranna ari istiqomah mah ulah nyoledat kana maksiat eta istiqomah. Istiqomah suatu karomah mudawamah alus malah lamun amal sanajan saeutik ari anger mah alus daripada loba goblokan atau waktu mah gitu wah sapoe teh sunat dua teh 8 rakaat aya saminggu henteu gitu nya jadi kajinting mayeng alias mudawamah dina sapoe sanajan saeutik kan ukur 2 rakaat katiluna amal thariqah eta jang menuju bikin kebahagiaan akhirat itu yang ngaluskeun hate hiji ku ikhlas sabab amal ge ari teu ikhlas mah panti ditarima gitu ikhlas dina praktekna gitu sejak ngumpul karena Allah gitu. Malah aya katerangan berbincang-bincang ulama sa ulama holak ngalalakonkeun masalah ulama salaf bahasana mah balu kalam salaf anpa'u naon balu karna kasauran ulama salaf magini anpa'u leuwih manfaat min kalamina tinimang kasauran urang sadayana ceuk ulama salaf holap dijawab tah li anahum yatakallamuna li'idil islam ulama salaf mah sasauranana teh wungkul li'idil islam bikin ngagungkeun Islam jadi gerak-gerik papatahna ngawurukna jeung sajabana obrolan-obrolan teh kumpul ngagungkeun Islam
kaduana wana jati nukus pikeun kasalametan umat. Jadi obrolan nanti pikeun kasalametan umat supaya di dunia salamet, supaya di akhirat salamet. Tak dijelaskan hukumna, aturan-aturan. Jadi ngobrol nanti nggak jelaskan hukum. Katiluna waridoh rohman. Nu disupri nanti ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Tak jadi sasauranana pangnamanfaat hiji liijil Islam, kadua najatin nukus, katilu ridho rohman. Berarti kudu ikhlas kesina maja. Wananu cek sebagian ulama salah holop tekabe ngan sebagian panten ayah mantak elusut ulama akhirat ayah ulama dunia atanapi ulama su ulama anu goreng tampalana ilmu nak dijual karena dunia. Ayah sebagian wananu liijin nafsi urang mah senang ngobrol teh cek anu dialog nya eta ngobrol teh liijin nafsi bikin kemuliaan diri pencitraan orang jadinya ngagungkan diri supaya diri diagungkan lain ngagungkan Islam. Wah dunia yang nu disupri teh dunia dina obrolan-obrolan teh gulak gilak nanti. Wah kogulul khalaik jeng supaya diterima ku jalma-jalma supaya kapake ku jalma-jalma. Jadi lalawananu tadi mali ijil Islam ari yemal li ijin nafsi tadi mawana jatin nukus yemal li dunia tadi mali kubulur rohman ridho rohman yemal kubulur khalai isimpulna orang bergerak supaya manfaat, orang ngobrol teh supaya manfaat, maka sing ikhlas diajar gitunya. Nomor katiluna amalul haqiqah. Ari amalul haqiqah malisati saroir atanapi cek sapalih dina kitab mah liis lahir arwah. Haluskeun ruh manusia teh kan boga ruh. Gitu. Boga anggota, boga hate, boga nyawa supaya lulus ulah nyorang doraka. tadi teh kakara sabarahi. Tadi teh kakara ikhlasnya. Punten, kakara ikhlas nu kadua kakantun. Sidku tajang ngaluruskeun dohir teh sidku. Amal teu ikhlas teu diganyar, sidku jujur. Itu jujur. Ulah ngaku-ngaku bisa amal, ulah ngaku-ngaku aya kemampuan, itu sabab la haula wala quwata bisa sakit teh ladang maksakeun upamana. Tah eta teh upami bisa ibadah sakit teh ladang maksakeun. Eta teh bohong sekali tasawuf mah. Naon sababna? Sabab manusia mah la haula wala quwata. Eta mah padlun minallah we. Kurnia ti Allah bisana ibadah teh ulah diakukeun beunang sorangan. Eta teh sidku teu jujur bohong eta teh. Katiluna tumanina ngarasa betah dina ibadah. Maca Quran ngarasa betah, salat ngarasa betah. Tata tumanina bisa hasil amalut tariqah. Nomor katiluna tadi amal haqiqah liislas liislahil arwah yang ngaluskeun arwah kunaun hiji ku barokobah rasa diri ditingali ku Allah makrifat kana sifat sama basorna arwah di mana-mana jalma rasa murokobah rasa dikukuntit kupaningali Allah kupanguninga Allah insyaallah malwan ngegawe
doraka. Mantap ruh nak bakal naon beres. Kadua ku musahadah, musahadah teh nyaksi ka makhluk anon mah hate mah musahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga naon kajadian dibalikkeun ka Allah, dihakikatkeun ka Allah. Kajadian nikmat dihakikatkeun pamere ti Allah. Hakikat naon aya musibah itu dihakikatkeun ka Allah. Ieu teh wungkul hakikatna ku Allah. Eta jalma geus musyahadah ka Allah, musyahadah makrifat kana sifat kudrat iradatna Allah. Anu nomor katiluna makrifat, hartina makrifat teh mengenal kana sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Di mana-mana geus mengenal kana sifat-sifat Allah bakal ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa taala bakal ngalaksanakeun sagala perintah Allah, bakal nyingkan sagala larangan Allah. Sebab itu diajar urang ilmu syariah, amal syariah supaya bener dina ibadah, tuluy ilmu thariqah supaya bener hate. Itunya ulah unek-unek, ulah aral, ulah ngarasula, ganti ku sabar, ganti ku tawakal, itu amal hate. Tuluy katiluna amal hakikat itu kudu bisa muraqabah, kudu bisa musahadah, kudu bisa makrifat. Allah ngadawuhkeun tadi geus dibacakeun, wa man aradal akhirata wa sala sayaha wa huwa mu'minun fa ulaika sa'yuhum maskura. Ta amal-amal anu tilu nu dijumlahkeun jadi salapan secara kesimpulanana maka bakal dibalas, diganjar ku Allah di akhirat. Mudah-mudahan orang sadayana jadi ahli sawarga, menang ridona Allah Subhanahu wa taala. Cekap.